perkara takabur ya si man waboa maka ngarendahkeun iman sapa Allah bisa salati kalawan rantai ila audis sabiati tuh kamaring langit kan kaping 7 kan awan ardi di langit bumi gitu kan kaping 7 wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitu di mana-mana ningali sira kabeh al mutawadhiina ing wong kang tawadu kabeh kawa santri lalaki nu pasaran kabeh tawadu hebat patawadu maka ku tawadu sira kabeh lahum guys mutawadhiin kitu nya wa idza ra'aitum lan di mana ningali sira kabeh al mutakabbirina ing wong kang takabur kabeh patakabbaru maka kita kabur sira kabeh ilaihi mari alaihi mari mutakabbiri kalau Anda sobat kami pun sedang kalau Anda tolol pasti benjol nah memang benar maqala sasa tawaddu becik tawadu sira kabeh ma'al mutawaddiina sarta wong kang tawadu kabeh fa inna mutawaddiina fa inna tawaddu'a maka satune tawaddu ma'al mutawaddiina sarta wong kang tawaddu kabeh iku sedekahun sedekah abi moal kaiman sinanawan lain hayang apa yang kerja abi masih sulit tahu tawaddu eta tingkatan marimat kelas naon eta kelas kopi abeur ya aduh akan keresep tahu kayak gitu pasaran 2020 kita waduh ya Allah sangat dicintai bici awe mana ameh hemsa biasa sirik cicing bisa dicandu bisa mana ngacung oh nah mana ngacung mana oh gitu nuhun oh jadi di dia ayah bapak baru ini itu ya tujuan orang Banten berpiuna juga orang Banten berpiuna mana aduh sodako kurang mau gimana tak kabur sebelum tanya kan ayah sok wakakab baru jemput tak kabur siro kabeh maha mutakabbirina sarta wong kang takabur kabeh fa inna takabburo maka satune takabur maha mutakabbirina sarta wong kang takabur kabeh sedekah aduh sadaqah wa qala as-salatu wassalam ti kecik takabur sira ala tiahi atas wong kang takabur Inna tiaha maka satu oleh takabur alam tiahi ingat surga takabur itu sorakotun soraknya hari waktu ka urang ngepret tuh kepret deui wae kamu takaburnya berbahasa sorakot we pikiran wa qala sallallahu alaihi wasallam ra'sut tawaddu'i utawi modalna tawadu iku ayab tabi'a yen tanani mangabimitian si wong bisalami kalawan uluk salam pangtawabo manusia teh manusia sok naik pemilihan apa jeung sahabat assalamualaikum apa minta tabidan assalamualaikum apa itu kata alaman dina kasih laki akan aprok si iman ku iman
Sarangan aja nulis sholat cuma ulang macam salam maksudnya assalamualaikum ya ahlal kubur. Pada tadi sarua pakai salam minal muslimina saya kaum muslim aja juga di Cianjur di Pasir Hayam kayak kuburan Cina. Teuing ya kabarnya, paling kayak kuburan how are you know. Cepat dia kuburan teh aja just fine thank you. Tegas eta. Kada break gitu dah di dalam aja kan. Yang ngajar si dalam tempat nunggu. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam at-tawadhu. Utawi tawadu iku ma'an ibu saropi. Piro-piro tempat balik kemuliaan. Waqala sallallahu alaihi wasallam al-karamu. Utawi wong kang loman iku at-taqwa. Wasaroku lan teri kamuliaan iku tawadu. Wa yakinu lan yakin iku gina gina. Benar. Waqala sallallahu kullu dini amatin. Utawi sabang-sabang kang anduweni nikmat iku mahsudun. Kang den hasudan sapa sahibuha ayat dinesim sifat dan simakul sabrama pasir be sapa sahibuha kang anduweni nikmat di manusia udah belum nikmat sok di pada hasudan. Kecuali ayat kenikmatan yang luar biasa bernilai di hadapan Allah, tapi ngaehi saurangnya anu hasud kana kalimat illa tawadhu, kecuali tawadu mah aya anu hasudan gitu. Kawan santri produk syarifah awewe saking tawadu dibawa ke supermarketnya dia dapat diung dalam panto senal jinjing kayak boleh sudah ada terus berjalan mana senangnya mana ambil cekap dari cekip kalau apa senal jinjing kan tidak pakai yo senal juga tinggal wano tinggal bunga gitu ya Allah ya cok ngacung sok itu ngacung memang betul yang begitu ya kak. Pernah kejadian santri yang begitu dibawa ke supermarket senang jinjing. Astagfirullahaladzim atap kalian nggak. Tapi mana juga video kerja adalah apa itu? Tumpah naik bus kalah diuk di ngelawang di tanah di nak video sekarang di dia sendiri. Oke kalau sebenarnya berbicara ayat itu tadi dulu ya. Jangan tiba-tiba keluar dirawat ke jalan misalkan tuh buat terus. Waqala sallallahu akawamu tapi kawan iku minallah saking Allah. Wa man lanti sapa wong iku anu iki kalewatnya. Atawaru tadi min akhlaqil anbiya'i saking akhlak boro nabi. Teu aya nabi bersifat takabur. Wa takabburulan utawi takabur iku min akhlaqil kuffari saking akhlak boro kafir. Abu Jahal nonton takaburnya wa baro anati lan piro-piro Firaun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam di sapa wong iku takabur kang takabur ya siman awal fuqara ing atas piro-piro wong fakir. Awas ada ajan Allah la ama maka bakal kalahna tu hikmat sapa Allah. Wa man lanti sapa wong iku takabur kang takabur siman alal ulama ing atase ulama ahsa maka bakal hanapkeun bu iman sapa Allah. Al-babu salifula salatuna dibabkan kaping 33 iku dibabila disukti tetapi dalam adalah kecepet. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-afiyatu tawi afiyat tipang raksa iku asrafu ajzain 10 biro-biro duj. Sitatun tis'atun tawi salapan iku bisukti lan jepek. Wal asyiratu lan
Kang kasapuluhna iku bil uzlati dalam ujlah nyingkah aninas sing manusia. Allah SAW dikuli syai iku tetap kedawi sahabat-sahabat perkara najasatun utawi najar jauh ingat selalu. Wa najasatu lisanan utawi najis lisan iku albadaatu ngomong goreng. Awewe sebagai kulit. Mana sih goblok? Awewe ngomong gitu. Kali saya akan baik juga awewe ngomong gitu. Kali saya laki jadi malam lain manusia kebelet kotor mas. Saya laki awewe tapi kaki itu sesuatu. Ayat gitu ayat. Jumurnya mana? Hidup wah buri teh naon? Apa bantu mesti buri jiwa. Eta masalahnya diburi kata-kata Alana kalau lontong itu ada siapa goblok kapal itu laki laki tadi saya perkosa baik aduh terus saya ada tahu mana pak jika aduh dia tahu yang mana gitu tinggal itu wah pantas tiung dia belum gitu cekengeng bibir gitu tapi dah cek kurang itu mah kita lain kasar mager kata kurang surah kurang Bandung mah ngahaja nyorangan kalau mau nanti ini mana yang bisa ada hutan kurang astagfirullahaladzim padahal yang ngamuk kita gitu beda ayo Bandung mah kan di Cianjur dia bawa tulangan orang itu lalbai gitu. Oh, semua gitu. Terus, emang kita lagi semua nih, apa artinya aman kamu nih? Ada orang jadi begitu. Aku nih kau campur kan jorek. Nama orang Bogor gitu orang Banten tuh. Jor gitu tuh. Itu ada jor tuh. Kalau kan baik kaum yang takkan lagu bi kalami kaumihim. Ayo kaum ngomong kawan omongan kaum namanya kan hebat. Nah kaum di kalam baladihim. Dari kumaha tuh dari kawan dia ulang bisa dari kawan bahasa Sunda coba wajar orang Sunda orang Bandung memang itu suku kulan air itu mana doang mereka mantau sih. Lain gopet ternyata sama saya ternyata dan erasme kalau dia lagi dengan babak belur gitu Aisyah diperkosa das baik banget aja video bodas maksudkan dia ada soal kamu kawin teh kalian buat cesar kalian teh jangan dijadikan naon siapa blok bang soal ini rutin belum dia najis nalekah teh ngomong goreng wa najasatun lisani al-bada'ah wa qala sallallahu alaihi wasallam tapi kan bayangnya biarpun ucapannya seperti ucapan ayana namanya juga ucapan penjahat tapi hatinya hati malaikat gitu. Kita jangan melihat daripada segi mukanya ya. Biarpun mukanya kayak setan tapi omongan nggak sakitan berona ditinggali mahatena ya maksudnya kita mau lengket jadi lengket ke Allah gitu syukur mana mau teh sopowo iku sobata ya mewah ya Allah kang jempe isi mah maksudnya tahu bang bacot naga maka selamat isi mah cici sih waqala salam sukutul alim utawi jempe nawa kang alim cici we kamu dalem iku sairun celak pilih sairun celak waqala mulan utawi ngabacot nawa alim iku sairun pakais alus kali melangkung kira make ilmu tapi kalau dalam bodoh melangkung teh wow waqala mul jahil nanti ngawang nawang kang bodoh iku sairun celak
Jelema bodoh keur yang pipiteran, aku ngaku santri, datang ke ajengan, punten mama cenah abdi cenah abdi ge hoyong nikah cenah menawi kata abdi. Di mana dia pesantren doa cenah begitu ieu. Paten, santri gitu. Eta nu kieu cenah. Da abdi ge mama alhamdulillah cenah sapercapan hajud si amuni kebre sudah. Aku pamih bodoh. Bukti cenah ari di dia ke depan rumah di tahun. Ada santri lagi. Kalau doa nanti wah eta mah. Tadi ngomong dari pinteran ya. Ya Allah, ya Rabbi, ya tanya ke dia depan rumah di tahun. Nyala awang gitu. Ya Allah, ya Rabbi. Di mana mau begitu. Wasukur tuhu langsung kami cepet kalau kang bodoh ikut jalan papa es alus lah. Kalau bodoh lah. Allah sallallahu alaihi wasallam aslul iman utawi asal iman iku asul ku jempe. Jadi asal jalan iman tolong cicing illa an zikrillah angin saking zikir dari Allah. Dikir kalau waktu mana nah? Dikir memang la ilaha illallah lain dikir urang eling ka Allah karena boga dosa ku ngucapkeun astagfirullah. Dikir eta urang dikir ka Allah ngalaman barang mental ngucapkeun Allahumma. Urang zikir ka Allah kungalakungan mimitian hiji perkara ngucapkeun bismillah. Urang zikir ka Allah kungalakungan janji insya Allah. Urang zikir ka Allah kungalakungan tiba musibah wa idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita karena zikir kita berzikir dengan mewahdanyakan Allah dengan mengucapkan la ilaha illallah. Urang zikir ka Allah kungalakungan nasihat umat kungaburuk kaji zikir kene Allah. Baik cenah di rumah dan asal nyetruk ka Allah nek awak seru penting itu naon-naon. Illa an zikrillah itu kan ada di mana zikir teh lain illallah hukum. Wa qala sallallahu alaihi wasallam asuntu teh jempe usaimun papaes lil alim pedang jempe dina maksiat. Wasitrul lam utawi wasitrul lam tutup-tutup bil jahil yang bodoh. Kabodohan pun maka deuleu lamun teu ngawangkong. Santri mah cukup we hayang pinapani kabodohan cicing. Ujang tos kami pesantren insyaallah. Punten ujang ari ieu hukumi masa manganyakeun kumaha-mama. Kenging ejang kumaha ieu sah kana minta abdi mangiringan bae. Aya bener kitu. Kumaha ujang kumaha mikir cekap giringan bae. Paling cenah jeung tawahan ieu santri padahal becus. Politik jadi katutup kabodohanana. Politik sih. Ujang punten hoyong Pak Nabi ke panganten mana kepantes kene melakukan saluran Nabi mana. Eta sebatur santri eta mah di model kieu. Punten rajawan pangarsa hoyong di pan ceramah geus abdi mah rupina kirang pantes abdi mah mungkin mana we lebih sepuh da. Tapi punten jang aya nu bade ngabagi beunjang atau mah sebab itu. Geblek ada kalau duit tikus ulah gitu terima ya. Insya Allah mah bakal ditutup kabodohan itu jempe. Wa qala sallallahu kang akeh pirang min kalimatin saking ucapan salabat kang nyambut kalimat ni'matan ing ni'mat lamun tukok dina siksa ni'matin siksa ta lamun ni'matin kaminahan beda. Wa qabla akeh firang min kalimatin saking ucapan jalabat kang nari kalimat niqo maka ing siksa tu tingali beda kok li anna taghayyurul lafzi tadullu ala taghayyuril makna robah lapan nuduhkeun kana robah makna beda anak kopin aya geus jauh mana. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam mantai sapa iku arsa kang miregaken isyaman lisanahu lisanman lam yastahiko maka orang ari mangahap sapa hadu muhimmat sapa hadu wong sawiji muhimmatihi
ing piro-piro kambil sedar dan hikmat. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hikmatu tawi hikmat iku asratu al-zahir 10 piro-piro juj. Tis'atun utawi salapan min hak saking asroh iku bil uzlah bil ujlah. Wa wahidun lan trikan sawiji iku bisumti ing dalam jempek. Waqala sallallahu alaihi wasallam asuktu ke jempek iku hikamun piro-piro hikmat. Wa qalilu fa'ilihi lan saeutik kang milamalna. Babina babur robi wa salasuna kang kaping 34 iku bilal dilabil iklali tetep ing lawan telaken nyaetikeun minal ukri saking neureuy wa naumi lan molor wa hati lan kesenangan. Pamilah nyaetikeun dahar kulon sesenangan. Orang sanada sapa An-Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu tawi tilu perkara iku turi sunawari salasa iku non qaswata qalbi ikhlas hate. Ai cai nang ini ke mana? Mama. Oh. Si Mama. Eta aya tilu perkara mah panatna sate. Mana? Kubur naom sawiji cinta sare. Kenapa ke ngaji ge? Telah sate. Wa kubur rohati lan cinta sesenangan. Senang we memikir munal capek. Telah sate. Mungalogat. Wa kubur ukri cinta dahar. Beli pikiran dengan batu tapi halus sebut harga yang sebut ngaji halus nah disebut dahan urang hayang aku ngambil pamajikan yang sebut cima halus dari karena dahar tapi karena betul ngomong dia hebat tapi ibadah ya dengan ngaji meneloyo kendaraan ke warung mah lu sih nggak bener nih usaha misalkan anak kewajikan dengan kerja di hidup lalu sekolah berangnya tuh nah mereka mah dah kita akhirat dong itu sakabehna mana deui wa qala sallallahu alaihi utai sapa iku sabiha kang warman di dunia dan dunia betul ketika bocah di dunia jaa maka datang si man jangan maka bakal lapar isi iman yaumul kiamah. Loba nyatu di dunia bakal loba lapar di akhirat. Eta teh bikin jalma anu loba dahar lain karena jam ibadah. Ade maksudna. Santri mah halus loba nyatu teh. Diusahakeun santri si loba dahar ngomongna. Sok naon cing ngarasa rambut ngabakeun. Deungeuna kurang Pak. Deungeuna kurang. Asam sorangan. Kayak aduh, lahar jadi ngabet nengang. Lamun kurang warna, aduh ke panitia, naon itu dengan kurang, jangan, sok itu demo besarnya. Balik ke panitia, tambahan duit curang. Aduh, emang untung mah. Mayar 100.000 dah tepati misalnya tepati gua dia tambahan tah dari tiung gerem. Jamnya anak kok bawa. Kok lah kayaknya. Cing aku balik ke bilang bawa bisa bawa logam atau bawa calon jadi deh. Dulu aku lah si dengan calon tapi lah mirah. Aing lain alumni Rodotu Saripah aing tolak ke bawah ya aku aing. Lamun urang hayang ka santri Cakung anu pasaran ge gue mungkin pasaran hek di ka santri awe mung kana santri pak oplok-oplokna nu laki. Sekarang gampang. Akal mendukung saja lah. Mendukung saja lah. Anak satu sorangan kayaknya, yang mau dionang nih kagak mau onang, wah, baik. Yang
belakang. Kalau gopet makanya amal biasa. Eta tuh loba tiba di dunia cari akhirat bakal lapar. Wa manglang teh sapa iku akan lapar siman di berpuasa itu jan. Di dunia sabaa maka bakal warang man yaumul kiamat. Duh, dibaliknya menjadi akhiratnya. Allah salaman di sapa iku akalakang dahar man tau kasabri tinggal satu kue warung kamarkaan. Takon dahar teh ngitu tarang. Cabak betul hiput cabak tarang telah kabeli. Itu bulan detik letik sesa bulan gede wah itu terus. Halus saya halus. Saya dalam udah lewiti walau pakon akala nyata kisarman al haroma teman-teman dahar siman al haroma yang haram. Ulangnya. Wa qala sallallahu sayyidul amal utawi raja amal iku ajul lapar dilapar ke raja amal eta alus. Wa qala sallallahu ajul utai lapar iku muhul ibadati sumsuamna kecekeran kepala anak ibadah. Qala Nabi sallallahu ahyu kudu era sira kabeh kudu bakum naon era kudu ahyu kudu hirup sira kabeh sendiri. Kudu baku minggu perhati sira kabeh tinggal ikan nya ya era aku saeutik gendah kudu kayananya ayo dikira ti goki kal seuri ulah dapat seuri bisa modal hate hirupkeun hate ku saeutik seuri tapi cek Imam Ghazali dina ihya silakan Anda ketawa di depan orang mengingat saking banyaknya ampunan Allah dan berkah rahmat Allah. Menangislah engkau di belakang orang. Mengingat kita takut dengan ancaman sisa Allah. Supaya sering harus batu ciri ke batu. Supaya kan udah mati semua sering harus batu cari gitu. Si hari itu. Hari melawan sering depan orang menangis di belakang orang. Ditanya, kenapa Anda ketawa? Saking hubungan rahmat Allah maka gitu orang penting naon bisa dina ayo cerita mereka wallahu a'lam bishawab balik kena hati masing-masingnya jika orang masih cerita ya Allah alhamdulillah bulan Syawal waktu libur masih kena bisa dipakai ibadah haji orang masih cerita dia jeung ya Allah abdi yang didukung bahkan sing menang jodoh orang sering karena kalimatannya saking hubungan cocok lah ada agama dalam undang maka pakai gua di masyarakat nyawa gua gak salah batu sama orang yang di tukang dawa itu kayak orang kayak gitu sebelum atau sekolah itu cuma kalau orang sen lingkungan coba cuma berapa kurus sopan ngomong gini nyambung yang ngomong nggak salah batuk sekolah itu baru orang kampung pantes kan sama orang mantap dikenal ya mana koper ya lain dari bagian yang dawa-dawa mah bunga dawa-dawa mana nyari amplop kau berki maka dibikin kanyai di amplop amplop deh so ada di sini di lalan hela hese di dalam gawat dari berbeda dengan hese ngaraksan hati jauh karena ibadahnya hari berbeda tina 100 dengan 2% ibadahnya oh Gusti Allah tina 30 kali menginting aya tinggal hiji itu ketinggalan penging hati angka bener ibadahnya dengan cabrul kumaha ngacabrul dorakan bener sih masalah masuk ayo udah bismillahirrahmanirrahim bapak nak jantan orang teh hirup teh kedah lalas kedah kesak tepan kedah kesak ayeuna urang
zikir, istighfar. Arti lamun urang teu kersa ibadah mah urang teu bakal cilaka ketika maut mah aya nulumahan apa urang mah aya jangan di akhirat mah nyampatan urang tukang sokong mustaqim ge urang bakal dijudalin ibu bagi akhirat teh bakal kumaha amal urang layan ta'ul abdi kubila tuqawa amalin sori mah aya nyalametkeun apa urang ing takwa amal sori sanajan bari urang ayeuna naon ibu sagala rubak lu dijuru pro di panto kalayan dengan imah rubak ibu lobak kalau box sejauh biji sejauh kalau ini makan kuliner kita menjadi perguruan malah ketika subur makhluk bari bahwa Cinawi lamun urang teh ibadah mah cilaka imah tetep ku batur pamajikan geulis dicium sawah lega dipacul ulang mah ngagoler di kubur ate kan manusia ini kan kalau ngomong gitu ya maka pibayun kene kumaha nya ku gopen teh kana lamun abdi mah akhirna eta mah jangan dialog teh rame kamu ngaji bener ya makanya disebut dengan salah datang mah dengan aduh naon anak gua ini hakan gitu tah taya jangan saya goblok sudah balik zaman ayeuna mah dirasa barang ngajalan ayeuna teh lampung ngaji mawa kitab ngale bu aya meuning kene urang buka kitab cing koleos jangan naon lupa jadi kitu padahal bener ngaji ya eta hese ya tong hayang ikang dawarnya tong hayang meuning kene jadi tukang uruk ge ditutur nya urang naik ka panggung ge sejane uruk ditutur gitu tong hayang jadi tukang dawar zaman ayeuna silakan ya buru-buru pakai kopi pulang ampun payung gitu ya ngomong kerja sama di Ayu Ting Ting kan gelar kurang lawas tengah main Ayu Ting Ting naik gitu susu kenalnya hese dari zaman itu pakai hese belas ibadah mah hese mampir semua pak alus-alus nang mriki ngawuruk santri eta pak alus nang dan ngawuruk santri mesti pacampur dengan rezeki sabodo ngaji tapi sok ayeuna amang naik teh jonan ka Malaysia kesate akang pe ayeuna aya kudu bedakeun kuduna ayeuna akang teh ka mana cing ayeuna kuduna akang berangkat ka Merak ayeuna saudara mah nganter hubung ayeuna teh ke pasaran kan warung monang jadi lo balik lagi pula awal-awal pusing deh ayo kita hidup celok kabe kalau waktu di biro-biro hati celok kabe kira bohki kalau saya diksiri dah kalau sini sekian wakilah sabiran saya di warung wakau hidup kudu nyucikan sira kabeh aing kulub biljui kalawan lapar tasku bersih kulub watariku lan geus kulub wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam aqrabukum utawi pangleuwih deukeut nasira kabeh min saking ingsun yaumul kiamah iku aksarukum pangleuwih loba-loba nasira kabeh apane Juman saking laparna para fakuron lan tafakurna kan lagi dilupa penting hingga lapar itu kang diganjel ku batu nah hari santri belanda sadar biji ngorowo wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man teh sapa wong iku kasuro kakake apa to amu daharna man kasuro maka bakake apa azab siksa man insyaallah wa qala sallallahu alaihi wasallam lasihata wa kasihatan iku maujud maka kasrotin naum sarta akeh kolor loba sarete kenal loba penyakit walasi hatalan para jak-jak iku manjut maka sarti rukri sarta loba dahar walasi lan para cangir walasi lan para cangir iku manjut dihalamin kalau barang haram jelema nu loba nyatu barang haram bagi kolotna bagi loba penyakitna deuleut tukang korupsi ugi lila setruk di kolotna asli eta wa qala sallallahu as-subatu utawi dahar ing dalam kawitan siang iku tamau utawi turu ing dalam waktu kawitan siang sare nami mimiti berang waktu subuh teh
ikut tamnau nyegah di subhat arisko rizki. Al-Babul wa mislah salah sunnah bab kaping 35 iku ibatul iklan perkara nyatikeun minabogi saking seuri. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kasro kudokin kawi loba seuri kudu mitu ngamat leungil kasro qalba ing hate. Jalma loba seuri mah paeh hatena. Ari geus paeh teh naon oge HP ge sanajan harga 5 juta ari paeh mah naon nanggung. Hate urang ge di azanan mah ka masjid di goholan mah ka madrasah sabab geus paeh hate. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam aku hiku utawi seuri bil masjid hingga masjid iku zulmatun poek bil kubri ke kubur. Ya masjid urang seuri-seuri tah. Kumaha eta? Sa seuri na kubujur we kubujur. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam manti sapoe kudohika kan seuri seman kohwatan kagak ha iku pakon nasiah maka teman-teman ye siman baban ing patokan sawiji bilang ieu bisa nyamu sakali seuri tari keluar sabab tina ilmu. Masyaallah patina paham leungit ilmunana Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam mangki sapa wong iku dohika kana seuri mangko kuatan hari ngagapna ha pakon maja maka teman-teman ngaburakeun man minal akli saking akal majakan kalawan ngaburakeun temenan akal nanti keluar. Waqala sallallahu alaihi wasallam mangki sapa iku dohika kan seuri mah kasih rale akeh pinunya ing dunya bakal maka bakal cerik man kasiron harga akeh di lahiro ha we kasugai wasiat sesedian kasugero batur tarawih ieu cakakak di pinggir la ilaha illallah aya nu kitu di aya moal santri banyak insyaallah nya anti sapa wong kudu kakak sing man kekuatan hari ngagakak la ana ta maka bakal ngalakna iman sapa jabarudak Allah kang maha maksa. Wa man nanti sapa wong iku dohi kakang seuri iman kasiron hari loba istahaqo maka narima ngahak iman ngaran ngahak di kalawan mangkopan anu neraka. Wa qala sallallahu alaihi sapa wong iku kasuro akeh apa doh seuri naman kasuro maka loba anu khotohu kasalahan man. Qala sallallahu alaihi sapa wong iku kasuro kang akeh apa doh iku seuri naman ya sahibu maka dari bilang-bilang bihi kalaman apa bilang-bilang enteng di kalaman segala sunan-sunan. Waqala sallallahu alaihi sapa wong iku tak kalamah kang ngomong siman di kalimat kalawan ucapan hatayan haka sehingga seri biha kalawan sabab kalimat sapa jula sauhu piro-piro babak ngandung gunaman. Jadi jalma anu nyieun bodor sehingga batul dikacakakan azaba maka bakal nyiksa iman sapa Allah taala di hari neraka. Lawak silakan Mas Kak. Komedi kali itu ayo. Kapan tinggal ya? Terus kalau ngomong yang bisa lihat ayo. Salat bae. Orang salah kasih bilang ada terbaik orang mari pada selalu aturan bikin dulu juga obat mah kan piring hidup lagi jadi ibadah ya. Tapi cara dohibul ambia utawi sering nabi kita basuhun kesem dari sana. Mata catat teh santri lamun urang aprok jeung hiji awewe ketika aprok eta awewe seuri ka deuleut tuluh hanapna eta nyimpan awewe rasa 25% ka urang lamun urang aprok jeung awewe ka deuleut untuk buanana jeung luhurna nyimpan perasaan 50% harapan ka urang begitu lalaki ge sarua lamun awewe aprok jeung urang seuri dikali sada ka jeung seurikeun aku ada lain sendiri kalau awe apa kurang seri teka dulu butuhna kasih itu awe hormat kau lah kudu nyaho atuh mah
Ya mas sedikit ya kakak kau yang penting sedikit lah pas dia ada tekannya tolong. Ya Allah, beli bunga weh, seri awet kita mohon kita banyak selain dibuka. Ya Allah, ya Allah ya kali. Waktu ibu saya tuh, kalau tahu saya kita setan kok waktu nagaka, awal besar di suasana sunnah. Dibawakan kaping 30 genap, ikuti pabila diadatil mawir. Tetap imam berkata padilah kalau mau beri. Kalau sadau sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu kudu ngalongok sira kabeh amal ing wong kang gering. Nya ayo geringna aja itu kabeh kalau kasih anu tedamang saya sabulan. Ada lo tahu dorong leheun ah. Kitu ge lama kitu gitu. Wa tabaulan becik nuturkeun sira kabeh ajang-ajaka ing mayit kecuali adeurkeun lah mayit ka kuburan. Tuzakiru angelingan janajaku ing sira kabeh akhirat ing akhirat. Wa qala lan sadauh Kanjeng Nabi sallallahu akidul maridi uti wong kang ngalongok megering iku yang si lempang si akhir bima haropa bil jannah dalam kekebunan surga hatta yarji'a malah mereka balik isi akhir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ratul maridi uti ngalongok wong kang gering awal yaumin dalam kawitan poe iku bari wonten kang den paruwaken. Wa malah uti barang banda haingan sause pariwo iku sunatun sunat penan kadua mah jadi sunat. Wa qala li salat wa salam la kajibu ala wajib apa ya adatul marid kalau mau beri ila ba'da salasati ayam mengingat sause bro blong wae. Wa qala salaman bisa iku ada kalau man maridun ing wong kang gering nu gering nate solihan kang soleh kharaja maka metu mau saka man sapa sampuna 70 apane malakan saking malaikat abring jaman kalau mungkin jalma soleh mah jaman kalau di abring kutujuh kudu malaikat yastaghfiruna pangmentakeun hampura sampuna malakan laut deman tuh tingali wajah khurujuna lan metu ieu sampuna malakan mim baitil mariyubi saking imahna wong kafiri mangsa taman wa yadkhuluna lan manji malaikat sampuna malak ila baiti manik imahna man wa qala sallallahu alaihi wasallam bisa kau iku ada kana wong man maridoni wong kang gering lam yaja maka ora eureun ye seman iku pihur panggil jannah ing dalam kebon surga. Wa qala ali sallallahu wasallam ahidul maridi utawi wong kang lamun gering iku ya kudu telem syahid bi rahmatillah ing dalam rahmat Allah. Bagi aja sama tadi mana-mana diu ya syahid indahu ing dalam sakireun si marid in gomasa maka dari telem ya syahid piha ing dalam rahmat Allah. Wa qala ali sallallahu wasallam adamu iadatil maridi utawi orang-orang ngalong gering iku asatu lebih banget musibahna alaihi ing atase man min manawi tinimbang saking geringna si marid. Jadi musibah jalma anu teu ngalongokna tibatan geringna ku ngalongna. Wa qala ali sallallahu wasallam al iadatu tinggal ngomong iku kaum kunakotin ing dalam antara dua pesan saking pesan antara wa qala ali sallallahu wasallam nabila teuing jelema wa ma wa min tamami adatil maridilan iku tetep sakana saking sampurna ngalong gering wa min tamami adatil maridi lan iku tetep sakana saking kesempurnaan ngalong gering aya doa utawi yang nyimpen sapa halukum sasaja sira yo cara ngalong gering ya ya cara ngalong gering ya aya doa utawi yang nyimpen saha halukum sasaja sira kabeh ya kawin leungeun nasihat ala wajihi ing atase beungeun nasi manin komo geringna ayeuna penyakit panas mabungangeun cabak dalam pencetannya
Au alayadi atau ingat seleuna maring. Tuluy payas alu makananya payas ala untuk datang meraya doa. Terus nanya, ya syahadhu ing maring. Kayak apa gua? Hari kaya gua opo gua utawi maring di orang mah kumaha kaya anak. Wah, penyakitna naon? Gitu tanyakeun si cabak teh. Kena meureun abdi teh penyakitna teh ieu. Oh, cetak. Wa tamamu tahiyatikum lan tawi kasampurnaan penghormatan sira kabeh bainakum antara sira kabeh iku sok pahaku sasalaman. Sasalaman teh penghormatan nu pamit paling sempurna. Allahu sabi wa salasuna di bab kaping 27 iku pipabila zikril maut tetap nggambarkeun padilah eling dening modal. Wa qala li sallallahu alaihi wasallam al-mautu ti maut iku jasun hiji kekenteng tali kekenteng yusiru kang nepikeun ieu jasun al-habiba ingkang dikacinta ilal habibi maring kang dikacinta nyata urang bisa nepikeun ka Allah teh nya ku sabab ma urang cinta karena surga cinta bisa urang nepi karena surga teh ku ngalakukan pelantaraan dan jangan macam maut mau bisa asup kana surga gitu. Wa qala alaihi salatu wasalam al-mautu ti maut iku arbaun papat. Mautul ulama'i saiki maut pira-pira ulama. Wa mautul aghniyai lan maut pira-pira kang beunghar. Wa mautul fuqara'i lan maut pira-pira kang fakir. Wa mautul umara'i lan maut pira-pira pemerintah. Pamatul ulama'i mangkal maut ulama iku salah iku silmatun pecah pimpin dalam agama. Sabab ulama berdiri diletik ilmuna. Ari ilmu ini ibarat cahaya bahaya, maka semakin baik dunia semakin jauh ulama. Wa mautul aghniyai lan fi maut pira-pira kang beunghar iku hasratun karugian. Tukang nyumbang jadi eueuh. Pameunannya anu beunghar teh anu tukang nyumbang dan agama teh beunghar, teh miskin, mararaut beunghar musibah atuh. Terus wa mautul fuqara, lamun teh maut pira-pira kang fakir iku atuh kesenangan jadi walayan barang peta mun jadi senang ya. Kenanya wa mautul umara, lamun teh maut pemerintah iku fitnah, huru-hara ayo hayang-hayang nyalon. Oh, si sokok si fitnah bahwa mun sagala rupa usung calon dieu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna auliya Allahi satune pira-pira wali Allah iku la yamutuna wa mararawat auliya. Wa inna ma yantakimuna pasti ngalih ya auliya min dalil saking daerah kang saruji ila ukhra main daerah kang boleh di dunia we pindah ke akhirat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam na'am nikmat na'am euy nikmat iku den alam kabagusan apa almatu utawi maut iku rohatul mukmini kesenangan jalma mukmin mah malah senang aja mukmin mah istirahat. Tapi jalma kafir wow musibah ge silakan duduk lingkungi. Wa qala sallallahu mautul ulama timot ulama iku dul makun poek pidini agama ulama aku berarti aku na bagi poin sedangkan kamu doa kan poin tidak dulu lawan kawan jamaah lawan beda cing lawan yang lawan sarwa ditanya pada spesial tengah jawab nulong ditanya bisa jawab baru bisa jawab nulong opat gerak kali kalau pada kawan jamaah nulong opat gini neangan jamaah bentak siapa bentak mual bentak itu mah panganterkeun aing yang kebun binatang Allah di hayang naon sia teh hayang nyawa gajah kudu bentak eta nu lolong dicabakeun ka anak tulalena nyawa tulale cek nu lolong geuning gajah teh kawas bulan pacul jadi malangkeun balik aing nyawa gajah cenah ka babat tulale teh lolong kan aya obat cek sabarake urang gajah urang gajah ajarkeun bawa kali itu. Tapi kalau binatang anu
lolong kadua dicabakeun kana ceulina kuacan lolong wow geuning gajah teh kawas hidieun balik geuning kawasan katu aing nyaho gajah ceuk katu aing hayang hayu cenah bawa cabakeun kana sukuna aya opat cabakeun kana beuteungna ning gajah teh kawas saung sukuan tuluy aya hateupan balik weh bebejakan ka obat aing nyaho gajah ceuk ka obat aing hayang bawa kudu bentak dicabakeun kana buntutna geuning gajah teh kawas pucut arieu we opat doang aing nyaho gajah ceuk aing nyaho didinya gara we rudingan ceuk sia gajah tiga naon ceuk saurang gajah mah aing nyaho kawas beran pakil ceuk ieu lain betul gajah mah kawas hidin ceuk ieu lain gajah mah kawas saung aya sukuan aya tihangan opat aya hateupan tamponan cek jadi lain betul gajah mah kawas pecut gelar parasia garut kalau jong anu bentar cek bentar kudu pasea siap bener kabeh cuman siapa kan bodoh terus siap nyaho kana suku na unggul maka nyaho sia jika saung nyangkana eta bisa ngomong teh beteungna siapa nyebutkeun gajah kawas hiji bener da siapa ku nyaho teh ceulina unggul cek sia gajah kawas dorang kacur sia nyaho tulalena unggul cek sia gajah kawas pecut siapa nyaho kana buntutna unggul nu kumaha bener eta di kabeh gajah tak kitu jalma bodoh ge cek ieu kieu haram dunia menang pakur gitulah tong jawab ulama yang bener kabeh cek kawal di rumah kieu cek kawal di rumah kieu cek di rumah kieu dan pecembi makanya ajahu dul matun kawan teh mata kok poe caangna jelema tergantung ilmuna semakin gede ilmu jelema bakal semakin loyalitas hidup tanpa cawanan semakin santri mencari mati asap bakal loba cawanan rohnya maka dibaca robahnya nahanya baca DR-nya aing teu ngarti lah sabada hayesu maka maknya aya dibaca hayasi wah hayesu tuh hayasi ayo banyak sabada aya sabada hayesu make dilombakeun mana make dilombakeun mana make dikitukeun make dikieun dengan tarjo cek nyaho Allah hek bae nek dihukumakeun oge nek dijerkeun sabaraha hayu bisa dijieun dilopat bisa sabaraha hayu dijieun obat gitu. Dan ieu dalilna oh gitu tuh ya. Jadi keur anu nyaho baloba cempadan. Kumaha we lolong teu nyaho teh gitu. Mata urang lamun ningali batu babacaan salah entong wala 100% cebrot heula tanyakeun elatna. Bisi anu dicawab teh leuwih naon kelatan bulan. Buatnya batu harus ningali gajah ke obat kawihanana gitu. Oh suku aja kurang ke gue terus gitu. Kawas kecut teh jawab buntut da mungkul gitu. Mata kawan ulama mah dulmatun bidin poe nagama. Wa qala li sallallahu alaihi wasallam idza mata di mana-mana maut sopo ibnu Adam anak Adam in kotoa mangkana lima pegat di mana-mana maut ibnu Adam in kotoa lima pegat opo amaluhu amal nasi ibnu Adam illa min salasin kecuali angin tilu perkara saking tilu perkara mana nu tilu perkara teh sodakotin jariyatin hiji sodako amal jariah tapi ingat ieu pagedug jeung sagelintir golongan aya anu menyatakan bahwa jalma geus maot mah amal teh pegat nyokot dalilna wa Allah salil insani illa masa'a wa Allah samune tingkalan kalakuan iku lae sarana lil insani ku tetep kene manusia ayo lamang apa perkara sa'a kami gawe ieu si insani mah jadi atuh perkara anu dipigawe kudu hirup mah nepi kanu maut cenah kitu. Tapi ari urang teh bisa kitu.
Sabab pilani dina segi Al-Qur'an eta wa ansanya tinggalan kalakuan laisa daya lil insan kedewe manusia kumaha eta mah atuh majan musa mimbabi lakil mutlak dakil muqayyad. Jadi putri kol insan Allah wa mutlak wa urinabi al insan kafir Allah wa muqayyad iradatan majajatan musalam dakil mutlak dakil muqayyad. Jadi teu aya anu wa ansana tinggal kalakuan laisa teu aya lil insan eta ka manusia kafir ilama perkara saat digawe ija si insan kafir dan eta perkara. Jadi al-hirup mah manfaat 1 juta jelema ngaduakeun ge ka jalma kafir mah mana napi nah make bisa kitu astagfirullahaladzim apa aduh apa hayang dijieunkeun pajar teh kudu aya korena kan kudu aya korena daya 2 aya korena lapia aya korena halia kan aya korena lapia. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Tinaya tu Rabbana he pangeran abdi. Ighfir bukan maha Gusti. Lana ka abdi sadaya wa ikhwanina jeung ka dulur-dulur urang sadaya. Alladziina sabaquna bil iman musmana mawa iman Islam Quran aya. Berarti jalma anu mawa iman Islam bisa didoakeun ku jalma anu hirup. Adapun jalma anu bawa iman Islam teu bisa didoakeun ku jalma anu hirup. Maka itu aya wa laisa lil insani illa ma sa'a. Majal eta mah. Jadi majal mimbabi mutlak wa muqayyad itu diucapkeun jalma kafir teu manfaat hirup mah lamun ngadoakeun jalma kafir ka jalma Islam nepi sing jeli atuh. Tak didinya Quran maka tak maju tafsir identikna jeung balaghah hijina. Nek kumaha eta lamun teu dimanaan kubayan ribu eta. Jadi geus rupa eta tong ditahlilkeun nya. Jadi geus anu mau teh ulah di naon ulah di dikiraan ulah di tahlilan. Ulah dihawalkeun, ulah di hadiahan. Ulah di hadiah masuk ulah di sedekahkeun. Masuk di sedekahkeun. Kumaha di eta meng sok sedekahkeun tara? Eta kudu aing mah urang lain mulai. Beda aliran dengan baik ini beda. Ayo beda. Wah. Oh sok bisa lakukan mau terus jadi modal beda biet itu berarti. La ilaha illallah. Amin kebaik. Tidak mata di mana maut saha ibu Adam anak Adam jelema jeung kotoa mangkana lima putus non amal lukis bukan tapi tiu perkara anger ngocor illa min salasin angin tilu perkara mana nu tilu teh mang oji sodakotin jariyatin hiji sodako amal jariyah tah eta urang ngajariyahkeun tanah kana masjid diwakafkeun jang madrasah diwakafkeun jang kobong diwakafkeun jang jalan tuluy urang ngajariyahkeun naon duit dipake jeung jembatan awas nek tuluy urang ayeuna ngawakafkeun ngajariyahkeun Quran ngajariyahkeun kitab nah eta terus matur sabutuh aya manfaat teu bekal kadua au ilmi tu ilmu yunta kalau kangge manfaat kangge manfaat teh mah ilmu tuluy we contoh leutik akang ngawurukeun kitab ieu ka awang ka neng sadaya wih tuluy ku awang sadaya diwurukeun di ka batur waduh eta akang awang teh ngawuruk di ka batur terus sampai awang teh wurukeun di waduh ka akang terus ngawuruk akang terus waduh ila yaumil qiyamah kan keberai we atuh akang teh ketika ieu macakeun kitab ieu teh ka kuburan teh keberai kan itu mun akang mau keberai teh aya eta ngawuruk bak sampai eta ngawuruk keberai ya kana sok mau ayeuna saudara insyaallah nu katilu awaladin sholih anak soleh baca Quran anak ngadua anak nepi wa qala sallallahu alaihi wasallam kudu eling sira kabeh hada malaga ingkang megatkeun atawa ingkang hancurakeun asalna hada mah hancurkeun lajengna gah sarua ingkang megatkeun ingkang piro-piro kangeunahan naon ari anu megatkeun kana kangeunahan naon ari ngancurkeun kana kangeunahan qalu naon sahabat
ya Rasulullah, wa ma hadamal ladat. Naon ari hadamal ladat teh gitu. Jeung Nabi qala ada Nabi al-mautu yaiku maut, al-mautu yaiku maut, al-mautu yaiku maut. Anu ngancurkeun kana kangeunahan teh nyaeta maut. Anu ngancurkeun kana maut kana kangeunahan eta maut. Ulama ngeunah ngawuruk pegat, ngeunah ngawurukna ku sabab maut. Artis ngeunah konser eureun kangeunahan konserna ku sabab tukang sepak bola eureun kompetisi kangeunahan kompetisina ku sabab maut. Tukang kori eureun ngeunahna ladatna maca Quran ku sabab maut. Muga belag salaki kaset eureun neureun ka kaset salakina kangeunahan ku sabab maut. Pegat naon teu pegat ku sabab maut. Nu bangga belag mobil eureun kangeunahan kebanggaan kabelag mobilna sabab maut. Wa ma hadam ladat ya Rasulullah, ya qala al-mautu salasan 3 kali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kun seperti Allah sira piduyan lan dunya iku kaangata kaya sapune sira yugoribun kang umara. Ayeuna umara teh kaya balikna. Au ambil sabil teu kang ngaliwat dari jalan. Urang ngaliwat jalan nyuhan cicing ngeunakeun kai. Ulah betah teuing sia teh. Satu saat makan di dunia ini perjalanan. Urang teh ieu saliwat di dunia bakal maut. Hayu gerasa radia mempengker hirup di dunia, amaker sapereureun jaga di akhir moang sulat. Kapan maut ngadodoho datangna teu merenya, borosok di pohon nagada teu aya teh. Taya berang taya raja taya uring di mana ajal gesupi kemenang tempo anak kade aksiru min fikril maut. Lobakeun inget kana bawaeun maut. Pasti urang teh geus maot teh bakal dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah. Kullum ri'im bima asabat rohina. Sakabeh pagawean ieu bakal diperintah pertanggungjawabanana di hadapan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Udkuru hadamal ladat. Tos wa udda lamilang sira nafsaka ing awak sira min ahli kubur. Dalam kubur ieu kamari mah mama anu, kamari mah aki anu, mama anu, ayeuna mah disebut nage khususon ahlal kubur. Ya Allah, urang bakal jadi ahli kubur. Muga-muga geus urang mejo kubur sing kalebetkeun ahlam min ahli sa'adah. Amin. Ahli tina ahli bagja. Wa qala sallallahu alaihi wasallam idza mata di mana maut sapa alimu alim bakat maka ceuri maka jeung ceurikan alaihi ingat sesi alim sapa ahlus samawati alif firang langit wal ardi lan bumi sabina kala 70 apa yawan poe. Di mana aya ulama pupus maka jeung ceurikan langit jeung bumi ahli langit nyata malaikat jeung ahli bumi 70 poe. Gedang aras, gedang kursi, dinggeng raung, cerik, malaikat yang cerikan alim maut. Sama dunia ini semakin poek, semakin jalan sesat. Sama ulama itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam disopowo, ikulam yazan kang ora sedih. Yasiman limatil alim, kada maut alim bahwa mangkal disiman iku munafikun ditauhidan munafik tegesna munafik tegesna munafik begitu. Wa qala sallallahu rasul in munafikun salasan intilu kali salah sama ini intilu kali. Wa qala sallallahu wasallam tidak mata imana maut sapa al mayyitu mayyit tak perlu ucap sapa malaikat ma qaddama ilapan ma qaddama mane ma utawi opo iku qaddama kadinginan yesiman
Malaikat nanya, naon perkara mesti gelah di mana tegasna amal. Mana amal sia? Di mana jalma maut jasukeun kana jero kubur. Datang malaikat mun kana kieu nanya eta jalma. Tuluy eta malaikat nulis amal jalma he mayit tulis ku sia sakabeh amal sia. Ceuk mayit bae malaikat abdi teu mawa pulpen ceuk malaikat curug maneh pulpen maneh. Bae malaikat abdi teu mawa mangsi ceuk malaikat ciluh maneh mangsi maneh. Wae malaikat abdi teu mawa pulpen eta boe maneh adalah kertasna. Tuluy dituliskeun ku eta si mayit sakabeh amal. Abdi jam saanu ngaji, abdi jam saanu kasantren, jam saanu ka madrasah, jam saanu ka masjid, jam saanu sare, jam saanu sedekah, jam saanu zikir, jam saanu anu terus itu gawe di kelas berat amal halusna. Mayit tergedak diam si kata cek malaikat, wahai mayit tulis ku sia sakabeh amal goreng sia. Era mayit dirinya bingung ralaina. Kemen gawe berai amal goreng hati mayit. Mayitna huntut tewale nulis ditinggal ku malaikat hatanah kali faridan sika kasih igana terus 70 siku Nabi Adam amas kana buningan jerit malatan lagi kocak malatan jagat sakabeh malu ngadenge illa sakolae kecuali manusia jeung kena denge. Jadinya mayit kuda geus pakiksa ditulis amal goreng ka kabeh. Tuluy ke malaikat stempel usia mayit, wahai malaikat stempel teh ka bawah lantaran kana dijieun proposal. Ke malaikat gas curug sia adalah stempelna kuku stempel dress. Tuluy eta amal dicoba dikongkorongkeun ila yaumil kiamati tapi kafe kiamat mayit kabeh dina kuburan kongkorongkeun amal di yaumil hisab dina poenan hisab di muka eta kabeh dihitung malaikat wa fi yaumil mizan dina poenan ditimbang amalna eta kudu ditimbang. Hiji jalma ketika ditimbang amalna, ketika dihitung loba kana amal gorengna, maka menang surat mandat dari ahli neraka. Cek Allah wahai dabannya bawa usia karena neraka digusur. Hiji malaikat hiji jalma 1000 malaikat digusur suhuna diduduk cicing hitam. Ketika begitu malaikat Jibril ningali, wahai cek malaikat Jibril laporan ka Kanjeng Rasul, wahai Muhammad umat anjeun keur digusur malaikat jabaniah 1000 malaikat nek dijibarkeun ka jahanam Allah jika jerit maratan langit wacak maratan jagat Kanjeng Nabi teu antap wah teu toli ngajeng tina kertil emasna keur diuk dina kursi mahkota dina surga ngajeng teu antap wah ngajewa kana leungeun malaikat jabaniah. Hei jabaniah sia nek dibawa amanah umat aing jeung malaikat jabaniah aing nek kasupkeun ka neraka umat anjeun sabab tugas ka Allah. Cek Kanjeng Nabi heup teu meunang wah bisa cek malaikat jabaniah sabab aing ieu tugas ti Allah. Akhirna Kanjeng Rasul kekeh bangsa kana jabaniah laporan ka Allah, ya Allah anta aqlamu bi amri abdika anjeun lamun kana urusan hamba anjeun ternyata ieu jelema dirawenku Nabi kakasih anjeun Muhammad ayeuna nek dicopot buahkeun cek Allah pek tanya kahayangna Muhammad hayang kumaha nya malaikat coba nanya wahai Muhammad kahayang maneh kumaha cek Nabi hayu balik deui kana tempat timbangan amanah kilo di hadapan kami. Ketika di kilo hadapan Kanjeng Nabi ternyata geuliun kana amal goreng kumaha supaya jawabnya tuh tingali ternyata berat kana amal goreng maka kami nek bisa nerakakeun. Kanjeng Nabi kerung sacana kerut tarangna numpulkeun kana mastakana tidinya Kanjeng Rasul nyana kana tungtung jubahna ternyata aya kertas bodas dret sok timbang deui ketika ditimbang di amal sae na disimpenan kertas geliun jelema dari amal sae nu beratna. Akhirna kalahlah sidang mereka jabaniah mangga ayeuna bawa Kanjeng Muhammad ternyata bener di jelema berat kana amal halusna. Ketika di tengah perjalanan jelema tanya man anta ya hasanal wajhi wa yasam siapakah anda wahai orang yang ganteng rupa wahai budak orang cek Kanjeng Nabi ana Muhammadur Rasulullah kami Muhammadur Rasulullah yang selalu kau baca di waktu hidup sholawat. Nah juga kata jelema nangis baca pikir diri abdi bisa babarengan jeung anjeun dirinya bunga ka jalma. Tuluy nanya wahai Rasulullah naon utami dicopot dina hukum badleun anjeun nu bodas tuluy disimpen kana kiloan amal kuring jadi berat itu hada sholawat ka fi dunya hadi sholawat ka fi dunya eta sholawat anjeun di dunia setiap sakali anjeun baca sholawat dilaporkeun ku malaikat kana
lakum kami catat ku kami sakabeh jalma sok kana sholawat ka kami maka dicatat dina poe kiamat moal aya dikebrus kana jahanam bisafaati kalawan syafaat kami tuh maka modal teh urang teh sing beto maranaca sholawat harus dah orangnya mah angus atau dipandang oleh kumaha tenang. Qala salas wa salam idza matal mayyit ma qaddama. Wa yaqulu ucap sapa Musa ma utawi apa iku khalaqa ninggal ke mayit umat. Anu malaikat mariwuh nanyakeun amal, ari nu ditinggalkeun mah naon cenah ditinggalna? Mana ninggalkeun sawah sabaraha kota, mobil sabaraha hiji, bangunan sakumaha. Ari ahli dunia mariwuh nek marukeun harta malaikat mariwuh nek kahisab wah nek nanya khawatirnya mayitnya mata urang boga harta banaun manfaatkeun ke hirup geus maot maripu da atuh batur al-babu samin bapak kaping 18 sunalan 30 iku bipawilan zikril kubri tetap ngamakakeun eling dening kubur wa wali hilang pakeun kubur qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kubur teh kubur di kuburan iku rawdatun hiji taman nya raudhatus syarifah taman kamuliaan iku raudhatun hiji taman min riyadil jannati saking taman surga au hubbatun atawa kedukan kang sawiji min hubbarin nirani jaman tafsir tina hubbatun min hubbarin nirani berarti bawah nugus saking piro-piro kedukan neraka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu te wong kang mukmin pi kubri nang kuburan mukmin iku pirang badir haudroa ing dalam palataran kang hejo. Wa yasalan den legakeun lauk kana si mukmin apa kubru pakuburan si mukmin sabina ing 70 apane biroan saking arah siku. Laga daunna pakuburannya wa yudi ulang nyangan si mukmin wa yudi ulang caang ya kuburan mukmin hatta yakuna balapan kawai si mukmin ibu kal komari kaya bulan kaya kal badri dalam balman purnama dina kuburan bebrai jawa mukmin macaan wa qala sallallahu wasallam law anna bani adama lamun satuna anak Adam iku alimu weruh ibnu Adam kaya azabul kubri hari kaya bu opo utawi siksa iku hari kaya bu opo utawi siksa kubur dengan eta kumaha hari siksa kubur manfaat wa manfaat min bani Adam opo al aisu kehidupan di dunia kenaon aing beunghar gitu kenaon naon jalma nyawa kana siksa kubur moal aya jalma hayang beunghar hiji jajan wah insyaallah ya rabbi tapi jalma kabeh yang beunghar lawan jalma hayang miskin lamnya walau anna bani Adam alimu kaifa azabul kubri mana fa'ahum au aisu fid dunya maka awazu maka jangan lupa raksa sira kabeh billah kalawan Allah al karimi kang maha mulia ya Allah min azabil kubri saking siksaan kubur al wahimi kang berat wa qala sallallahu alaihi wasallam makin abdi norana saking wong sawiji yang buruk kang liwat si abdi iko prirajulin kalawan kuburan wong lanang kana mangka ono ya si abdi iku ya iku kana ono si abdi iku ya iku kenal si abdi hu rajul di dunia ing dalam dunia ayu salimu mangka uluk salam si abdi alaihi ngatasé rajul illa arafa angin weruh illa arafa angin weruh iya si rajul ing abdi waroda lang ngajawab iya si rajul alaihi ing atasé abdi assalamu salam urang ngaliwat kana pakuburan zaman wau sarua we maiti wauheun ka urang jeung ngajawab dia dari sarua ka urang nanti karenge sanaon sababna sabab lamun mayit pakuburan dibere ku Allah bisa kadenge ku urang soranna geus jelema bakal aeling kabeh assalamualaikum ya urang kabeh waalaikumsalam cenah
tunggal itu kecelakaan gitu. Wa qala alaihi salatu wassalam, siksa dibunuh beratnya ya Allah mangin muslimin tapi hari kitu nya eta jelema bolongan teu nyaho ilmu geblek-geblekna wasiat coba eta ka anakna teuing ujang bapak lamun mepae hayang dikubur dina jajalan. Nanya, kenapa make hayang jajalan? Bapak sudah ke aya liwat teh ngomong jamjutan. Astagfirullahaladzim. Sampai guna air kuburan. La ilaha illallah. Jangan berokok ya. Gusti. Tuluy deh ngomong deui. Jeung bapak mah hayang di bahanan dina jero boeh teh hayang di bahanan KTP. Ditanya barang naon ke barang KTP supaya gampang ngajawab pertanyaan mun karena kieu. Lamun bapak di muka naon agama maneh dasok ke KTP. La ilaha illallah. Malaikat memang bisa ditipu gitu nih parupanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam mamin muslimin orang saking mamin muslimin orang saking muslim maro kang liwat si muslim bikobrin kalawan pakuburan kang sawiji bima qabil muslimina saking biro-biro pakuburan kang muslimin kabeh illa angin qala ucap lalu kedawe si muslim sapa ahlul kubur ya ghafiru he jama kang lali he wong kang lali lamun aya jelema kaliwat kana pakuburan dalam Islam digogogan ti anak teh ya ghafir he jama poho sia lamun alim tak lamun nyaho siro makin perkara lamun kang ruhisun ladaba maka bakal hancur apa muka nadi siro ala jasadika ing atas jasad siro wadam kalan gedi siro ala badanika ing atas awak siro euy he jelema puluhan siap ho kamu siap nyaho kana perkara mu aing nyaho sisa kubur daging siap hancur awak siap lepas itu gedi siap hancur awak siap kan siap nyaho bolongan wa qala sallallahu alaihi wasallam innal abda satune abdi al mukmina kang mukmin iku idawu di mana disimpan si abdi bila kubri dalam kuburan au ukida wa ukida lan den diukeun si abdi wa qala lan ucap sapa ahluhu ahlina abdi wa aqo ribauhu lan piro-piro kalabatna abdi wa ahibbauhu lan piro-piro kakasih abdi wa abnauhu lan piro-piro anak nasi abdi wah sayyidah inglapan wah sayyidah aduh dudungan hijau gitu menurutnya lamun eta pejabat cek anak buah teh wah sayyidah aduh dudungan kaula lamun merjal manu dianggap mulia di dunia maka rawo murid-murid ngomong wah saripah kemuliaan ingsun aduh kemuliaan ingsun wah amiro mun raja ratu kaula kaula ngomong sapolahu kalau ngomong lau kresi abdi sopa malak malaikat isma pengen usia gitu isma beci kuping siro maing perkaya kuluna kan ucap kabeh hikmah tak denge ku jadi sia malaikat sia ini disebut jelema mulia tak sia disebut durungan tak belum anta utawi siro iku kunda ono siro iku sajidan kang dan durungan, nah itu durungan. Wa antara utawi sira iku saripan kang mulia. Siapa disebut mulia? Wa antara sira iku amiron kang jadi pemimpin. Qala ucap sapa itu mayit, ya laitahu manawa kabeh iku lam yakunu ora ono kabeh. Kahayang ketong kitu cek mayit beri ceri kemalaikat. Kahayang ketong kitu sabenerna kulit. Ada bapak tanya mau beri mayit lain yang cita-cita menghirup payut got tuh makanen gencet isi abdu dokotan kawan gencetan ya kali kukang asiksa biha kawan sabab dokto ko idlalu biro-biro igana iku si abdi geus dioleh malaikat gencet kuburan dikasih terak dikencetan apa kuburan teh mah lain di kanan kaki pilali dina kitab sarah kutubi lain di kanan ke kiri tapi disiksa sama mayat tadi gencet aku kurang tina suku kana hulu darah
bumi teh. Tidinya ka dieu tah. Lain digigir ka dieu di kanan. Ceurik bakal tidinya. Gitu. Agua nama ieu teh. Tanangkeun deui. Angkatkeun gencet dieu terus. Aduh ya Allah ya Masya Allah. Saha anu naik geunah nya, saha anu ngaji wani sare naon inget kadinya nya. Aya nu sare teu? Aya. Mana nu sare? Aduh. Kata si Odinda. Deui. Kalau digencet aing mah. Aduh. Sampai di euy teh samat euy. Waqala sallallahu wasallam qala dawu sapa wa ta'ala ya Isa he Nabi Isa kam min wajin loba pisan saking rarahi sobihin kang ganteng. Nabi Isa banyak sekali muka-muka yang ganteng. Wa badamin sobihin lan badan kang sehat. Wa lisanin pasihin lan retah kang pasehat. Obrol pasehat kodang ing dalam zaman isukan baina akbakin mironi ing dalam antara tungkeban neraka yasihu harena jerit ieu si wajin ieu si kulun we kana kulun bin wajin sobi wa badanin sobi loba pisan jeung Nabi Isa jalma anu waktu ayeuna beungeutna ganteng badana jag letah pasehat isukan harimpu dina tungkeban neraka dijeritan. Alhamdulillahnya. Waqala ngadaukan jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qabru ti pakuburan iku awal manjilin kawitan tempat cicing. Mimana jila irati saking tempat cicing akhirat. Wa akhiru manjilin lan akhir tempat cicing mimana jilin dunia saking tempat cicing dunia. Pangkayuna geus maot cicing di dunia terakhir pisan. Nek jelema kumaha digoleh di imah terakhir. Berawal daripada perjalanan akhirat. Meninggal dunia bukan berakhir untuk segala-galanya, akan tetapi meninggal dunia mengawali kehidupan yang selanjutnya. Dari mana saya? Ya Allah ya Rabbi. Wa akhiru manjilin wa qala li sallallahu wasallam al-kubru pakuburan iku manjilun tempat cicing labunda kang ora kabasa ora iku wajib di dalam manzal minan nujuri saking tempat cicing, saking cicing naik tempat cicing anu naik cuma bisa dagang dinding cicing didinya teu pernah aya modal dagang dinding. Wa qala li sallallahu wasallam ida maka di mana-mana maut sapa ahadukum sasalin sira kabeh ulido maka diasongkeun alaihi ing atase ahad omong anuhu tempat diukna si ahad bil godati kalawan isuk-isuk wal asilan sore-sore diasongkeun isuk sore ku malaikat kana pakuranana yen kana lamun ana ieu si ahad iku min ahlil jannah saking ahli surga pamin ahlil jannah mangka saking ahli jannah ahli surga. Berarti lamun ahli surga bakal diasongkeun tempat ahli surga ditingalikeun kursi surga kanikmatan surga. Jadi atuh mah kesal dina pakuranana kugeunah-geunahna ningali kanikmatan surga. Kumaha lamun ahli neraka? Wa in kana lamun Allah yasa'u min ahli nar saking ahli neraka pamin ahli nari maka saking ahli neraka seuneu nanah ahli neraka enter ahli neraka kayu jagung neraka diasongkeun maka kakebuslah pakuburan pinuh kujang seueur dina jero pakuburanana. Duh Masya Allah kalinya mata aya we hadis Nabi al-kubru rawdatu min riyadil jannah li ahli jannah wa hufratun min hufarin niran ahli nar. Pakuburan adalah satu taman dari taman surga bikin ahli surga wa hufratun min hufarin niran ahli nar. Hiji kedukan tina kedukan neraka bikin jalan nek abadi jadi ahli neraka. Masya Allah tapi punya mata kudu doakeun geus malawan teh kuburan laulal haya wal mayyitu halibun. Lamun eueuh anu hirup mayit ruksa disiksa dina pakuburanna. Sok urang di jalan bacaan Yasin, sedekah, buat kumaha lah insyaallah. Mana teh minalna. Yuqalu diucapkeun.
opo hada mak anu kalapan hada mak anu kacek baik cek malaikat kawin hada utawi iki ku mak anu tempat yukiro Gusti hataya asa sehingga ngahudakeun ka sira sapa Allah ilaihi mari ma'an yaumal kiamah tinggal poe kiamah al-mabutasi wa salah sunan bab kaping 30 salaman iku bimakin niyahati tetep ing dalam nyegah sasama alal mayyit di ingatasi mayyit. Pakolali salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam aniyahatul kawi sasama iku amalun amal min amalil jahiliyati saking pira-pira amal jahiliyah. Pakolali salat wassalaman ti sapa wong iku paala kang gawe silman aniyahata ing sasama aduh-aduhan kolot maut gegera dengan cerita korowokan bapak weya ama weya karena maka no yesiman iku aduan kana musuh bilah kede Allah wal malaikat lan malaikat wa nasilan manusia ajmaina tegasna sakabehna wa qala lan adaukan jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam tajiu bakal datang sapa anani hatu awewe kang sasama yaumul kiamati dina poe kiamat tanjatan bahu menggonggong irsi naihah kana bil kauli kaya menggonggong anjing awewe nu di dunia tukang sasabat di akhirat na bakal suara seperti suara anjing wa qala ali sallallahu alaihi wasallam lain berjeri kok akan kalau madoakeun Allahumma gfir li abi begitu Gusti ngampura kana dosana bapak abi lain kudu cari kogoakan sok kecelakaan cai mata kamu minum doa Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fana wa malatuhinna ajroha wa tufina ba'da wa firlana walaha wa ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina illa lilladzina amanu rabbana innaka antal ghafurur rahim Allahumma ij'al qabraha rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabraha furatan min hufarin nar Allahumma wasi fi kuburiha Allahumma wasi fi kuburiha Allahumma nawil fi kuburiha Allahumma ja'al ahlan min ahli jannah wa taj'al qabraha wa taj'al ahlan min ahli nar sok kecelakaan cai mata lain cari kogoakan eta bakal gebrai ka ilungna ge urang teh disebutna waladatun sholihatun anak soleh lain gogorowokan cari menjadi siksa kados teuing eta beurang anak pesantren jeung teh anak pesantren mah tara gogoakan kalau nanti juru-juru teh saudara doa Allah adek-dek gageter tepi kana hatena gagebrai kurang katingali siksaan Allah jeung nikmat Allah katingali hadis meunang ngaji di waktu pesantrenna nyerap gagebrai dina socana sakabeh barana moal perhitungan boga duit sabaraha